Jadi tibra. Tah, jelema tah tah tah. Ih, si anjing monyet. Ya. Gerak-gerik geus mencurigakan eta. Goblok pisan anjing. Ente anjing molor tibra-tibra teuing. Nya aing mogok pas eta maraban sapi aing lelah. Mogok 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 mogok. Jadi merasa lelah capek. Od aing leungit terus na teh HP anjing euweuh goblok tah tah tinggal tah. Wanian ya berang-berang itu padahal mah dia jelema eta. Heeh, monyet anjing babi. Tetangga cari cing wae tetangga anjing. Wae goblok berang-berang eta wanian si anjing edan teh. Matak naon gerowokeun nya. Matak naon gerowokeun eta goblok pisan anjing teh. Tuh tuh, bukan manggulan pare aya. Ini santai gitu anjing. Nyokot naon heula ya. Sapi geras orsin nya meureun. Wah, aing viralkeun ya, viralkeun bos. Urang viralkeun we anjing. Viralkeun. Share-share barudak. Ente apal teh, apal teh beungeut ieu. Kurang jelas euy. Perjelas wae. Viralkeun, viralkeun barudak, budak share-share euy barudak euy. Tah, kan bantu-bantu eta euy. Tah. Bantu viralkeun euy anjing ngaledek ka sapi geras. Tuh, kode-kode aing. iPhone bos anjing. Anjing segala dibanyak si monyet. Ente teh anjing molor ketibra we jongjon goblok teh. Tas maraban sapi. Pokoknya aing kayaknya kudu viralkeun ieu mah. Oh, udah mogok sia karasa ku sia meureun monyet ai ai capek mah. Tah, tinggal di ente teh karasa dompet dicokot tah. Jelema keur sare atuh da teu nyaho aing. Tah, dompet. Mogok. Dompet dicokot tah. Boro-boro. Tapi motor mah henteu nya. Aing teh keur mimpi yang indah. Tah, dompet ente tuh anjing. Tuh. Santai we jelema mantap anjing. Monyet teh. Tuh, goblok. Rek lanjut motor onte. Anjing. Anjing, kita viralkeun, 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 viralkeun.